Acara siraman bade dikawitan mangga kanu bade nyaksinan supados aya dina kahidmatan anu nuju nyaksenan tekaing aya anu nyarios tarik ngobrol komo deui seserian margi ieu acara sakral kanggo Neng enjing bade di akadan gelisnya ayeuna Neng bade anduk papalaku kanu janten sepuhna. Neng bager Neng teh sabaraha tahun yuswa teh? Mbah tah ieu surga hidup teh bager. Surga anu ku hidup kana di pusti-pusti. Hidup mah teu kudu munjung ka gunung, teu kudu muja ka sagara geus. Saku Neng di elapan bager.
Dipikannya aku Mimi bager. Beral anak king anak Mimi. Sagala kesalahan hidup anu matak ngarahutkeun manah Mimi. Sagala tingkah laku hidup anu matak teu sugema kanah manah Mimi ku Mimi dihampura gelis. Ku Mimi dihampura bager. Beral anak king anak Mimi. Hidup enjing nalika rumah tangga ku Mimi didoakeun gelis. Hidup sing taat ka Allah. Hidup sing taat ka caroge hidup. Hidup sing bisa jadi istri anu sajati. Hidup sing bisa jadi istri anu lair kandungan gelis. Beral anak king ku Mimi didoakeun. Mangga Mimi nanya rios nyalira ka Neng. Tos bager Neng alih ka apa? Ku Neng di 8 gelis. So ku Neng di 8 bager. Tos gelis sok. Mangga Neng gera anduk papa laku kanu jantan bapak bager. Bapak anu dipika cinta, anu dipika hormat ku abdi. Upami nyawang mangsa anu tos kalangku tegesna 20 tahun kepengker. Bapak anu ngayuga nu teu waleh ngajeujeuh sagala rupi sandang pangan pancikan oge kesehatan diutamikeun pisan sadayana. Hatur nuhun Bapak. Ketampi pisan dunya warah dunya akhiratna. Hapunten dugi kawanci ayana cantiasa mulang tarima. Moga-moga Bapak ngaridokeun sagala rupa anu parantos dipasihkeun ka abdi. Bager sok Neng gerah sungkem ka bapak dipeluk bapak na. Beral anak king anak. Beral anak king anak dipikannya aku bapak. Hampura bapak gelis. Hampura bapak teu bisa ngadidik hidup. Hampura bapak teu bisa nyugemakeun ka hidup. Hampura bapak teu bisa nyumponan sagala kahayang hidup gelis. Beral anak king anak bapak. Sagala tingkah laku hidup anu matak ngaraheutkeun manah bapak ku bapak dihampura gelis. Beral anak king hidup enjing bade nalika rumah tangga ku bapak didoakeun bager. Hidup sing aya dina kabagjaan, hidup sing aya dina kamuliaan tur kabarokahan gelis. Beral anak king anak bapak, ku bapak didoakeun. Mangga bapak nanya rios nalira ka Neng. Mimi, Bapak, abdi pasrah sumerah nyantenkeun sadaya-daya. Ti luhur sausap rambut, ti handap sausap dampal. Mugia Mimi sareng Bapak ngapunten sadaya kalepatan abdi. Mugia Mimi sareng Bapak ngawidian sareng masihan doa restu ka abdi. Enjing bade ditinggalkeun sareng pameget pilihan abdi. Mugia pameget pilihan abdi tanggung waler lahir batin dunia akhiratna. Amin ya Allah. Tos gelis. Didoakeun ku mama sareng ku bapak bager.
Neng ayeuna ngalih ka teteh cu. Neng sungkem ka teteh bager. Teteh. Hapunten sare kalepatan abdi ka teteh. Abi sok ngarepotkeun wae ka teteh. Abi sok ngariweuhkeun wae ka teteh. Abi sok tara nurut kana cariosan teteh. Abi kantos bahe care ka teteh. Teteh. Hatur nuhun teteh tos mikanya ka abdi. Teteh hatur nuhun tos mikaheman ka abdi. Sagala kanya teteh katampi pisan ku abdi. Hapunten abdi teh acan tiasa mulang tampi kana kaheman teteh ka abdi. Teteh abi enjing bade rumah tanggi. Abi nuhun doana ti teteh. Beral anak king adi teteh. Beral anak king adi anu dipikanya aku teteh. Sagala kesalahan hidupku teteh dihampura geus. Segala kesalahan hidupku teteh dihampura bager. Hampura teteh teh bisa ngadidik hidup. Hampura teteh teh bisa nyugemakeun ka hidup. Hampura teteh teh bisa nyumponan sagala kahayang hidup. Beral anak king adi teteh. Hidup enjing nalika rumah tangga bager. Ku teteh didoakeun geulis. Hidup sing aya dina kabagjaan. Hidup sing aya dina kamuliaan tur kabarokahan bager. Beral anak king ku teteh didoakeun. Mangga teteh nanya rios nyalira ka Neng. Tos gelis Neng ayeuna ngalih ka Aa. Neng sungkem bae ka Aa. Aa. Hapunten saya kalepatan abdi ka Aa. Aa hatur nuhun pisan Aa tos mikanya ka abdi. Aa hatur nuhun pisan Aa tos mikaheman ka abdi. Hapunten abdi. Kantos ngaraheutkeun manah Aa. Hapunten abdi. Sok ngariweuhkeun wae ka Aa. Hapunten abdi, teu acan tiasa mulang tarima karena kasayaan Aa ka abdi. Aa, abdi enjing bade rumah tangki, abdi nuhun doana ti Aa. Aa dicepeng mas takat Neng. Beral anak king adi Aa. Beral anak king adi anu dipikanya ku Aa. Sagala kesalahan hidupku Aa dihampura gelis. Sagala kesalahan hidupku Aa dihampura bager. Hampura Aa teu bisa ngadidik hidup. Hampura Aa teu bisa nyugemakeun ka hidup. Ngan kacaritana wae Aa teh gaganti bapa pikeun hidup teh geulis. Beral anak king adi Aa. Hidup enjing nalika rumah tangga ku Aa didoakeun bager. Hidup sing taat ka Allah. Hidup sing taat ka caroge hidup. Hidup sing bisa jadi istri anu sajati, jadi indung anu lahir kandungan guys. Beral anak king, hidup sing aya dina kabagjaan, hidup sing aya dina kamuliaan tur kabarokahan bager. Beral anak king didoakeun. Mangga Aa nanya rios nyalira ka Neng. Sungkem ka Uwa bager. Uwa anu tos mikanya ka abdi. Uwa anu tos mikaheman ka abdi. Uwa anu tos ngasuh abdi. Uwa anu tos ngadidik abdi. Uwa hapunten salami ieu. Abi mung tiasa ngariweuhkeun we ka Uwa. Uwa hapunten salami ieu. Abi mung tiasa ngarisikeun wae ka Uwa. Uwa hatur nuhun pisan. Kanya Uwa. Kaheman Uwa, ku abi katampi pisan. Hapunten abdi, teu acan tiasa mulang tarima kana kanya Uwa ka abdi. Uwa abi enjing bade rumah tanggi, abi nuhun doana ti Uwa. Nang dipeluk Uwana bager. Beral anak king anak Uwa. Beral anak king anak nu dipikanya Uwa.
Sagala kesalahan hidup kuat dihampura gelis. Sagala kesalahan hidup kuat dihampura bager. Uami kanyaah ka hidup. Uami kaheman ka hidup. Beral anaki hidup enjing pada rumah tangga sarang pamaget pilihan hidup gelis. Ku uwa didoakeun bager. Hidup sing aya dina kabagjaan, hidup sing aya dina kamuliaan, hidup sing aya dina kabarokahan gelis. Beral anaki ku uwa didoakeun. Mangga uwa nyarios nyalirakan neng. Uwa hapunten sadaya kelepatan abdi ka uwa. Abi sok ngarepotkeun ka uwa. Abi kangtos ngaraheutkeun manah uwa. Abi sok ngarisikeun ka uwa. Uwa hatur nuhun pisan uwa tos mikanyaah ka abdi. Uwa hatur nuhun pisan uwa tos mikaheman ka abdi. Uwa abi enjing pada rumah tanggi. Abi nuhun doa ti uwa. Nang dipeluk uwana bager. Beral anak king anak uwa. Beral anak king anak nu dipikannya aku uwa. Sagala kesalahan hidupku uwa dihampura gelis. Sagala kesalahan hidupku uwa dihampura bager. Hampura uwa teu bisa nyugemakeun ka hidup. Hampura uwa teu bisa ngadidik hidup. Ngan kacarita nawai uwa teu ganti indung pikeun hidup teh gelis. Beral anak king anak uwa. Hidup enjing nalika rumah tangga ku uwa didoakeun bager. Hidup sing aya dina kabagjaan, hidup sing aya dina kamuliaan tur kabarokahan gelis. Beral anak king ku uwa didoakeun. Mangga uwana nyarios nyalirakan neng. Tos gelis, neng ayeuna ngalih di ka mama sareng ka apa? Tos mangga neng ayeuna canda ku mama sareng ku apa ka tempat ibak. Kapali dieu. Mangga nu bade ngaibakan ngawitan mamahna, teras apana, teras salajengna teteh uwa mangga wargi-wargi anu bade ngaibakan, ti ditu anu bade ngaibakan ke ulihna kapali dieu. Mangga mamah ngaibakan, mamah mah 3 kali. Neng kieu pananganna bager. Cai anu nyurucut kana panangan ku neng diusapkeun kana pameunteung nya. Mangga mamah 3 kali ngaibakanana ti awit apa kasarang stres nama cekap sakali wae. Mamah kapali dieu kapali pangker. Mangga kawalatra ti luhur dugi ka handap. Bismillahirrahmanirrahim doakeun pamugi enjing neng acara akad pernikahan sing aya dina kalancaran teu aya halangan harintang amin amin ya rabbal alamin. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasal nabi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Mangga sareng salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasal nabi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah.
wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawasalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Mamah anu pamungkas alhamdulillah atas rengse sadayana. Mama sareng apana majeng deui? Pagigir-gigir ti pangker mama sareng apana ti pangker dicium damis nengna hiji ewang sabelah ewang ku mama sareng ku apa? Siap? Bapak entong nyelabas ka mama ka neng ieu mah kan. Mangga Pak disun hiji damisna Bapak mangga kade Pak kade Bapak bisi nyalahan. Meni deg-degan ningalina. Atas Bapak sanggem mangkon neng. Tahan Pak 2 jam. Mangga ku Bapak canda ka tempat iba kapal ka tempat iba kacai. Neng dadah heula atuh karena kamera dadah. Alhamdulillah para wargi sadaya acara siraman parantos rengse tepang di enjing di acara akad pernikahan pamugi acara enjing teu aya halangan harintang aya dina kalancaran. Tres pamugi mah teu hujannya. Amin ya rabbal alamin.